Aya besokna ieu. Ah, sok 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 ah. Nah, gitu. Pemain digejreng teh dua nana. Ya udah sih atuh eh. Kayak boleh di turunnya. Satu, dua. Tuh. Ya. Gitu. Lumayan tak. Oh. Abi teh terus nu diarep-arep jadi cara tukang mulungan sama kasesa. Iya, kerja bukan iya. Di Padang Muli. Aduh. Ah, sekolah kenging kan heula cek cek tong sekolah deui belum samarana. Kan pesan dari Halo. Itu Heru Haji panganten Haji teu dongkap tah. Bahasa Pak Haji aja dongkap gede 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 panganten. Panganten. Tah ieu Haji. Aduh aduh aduh. Dea, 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 gini Dea. Dea, Dea ayo Dea. Iya, Bang Haji, Foto Dea. Dea, Bang. Dea tinggal Dea. Di foto Dea, tinggal Dea. Di abdi geus ngagokan wae. Ridho. Kan sarung tangan teh kan beliau gini kanggo steril sama engkau. Steril sama engkau. Kumaha teh sarung tangan teh? Mana tuh anu ieu? Es. Es. Kan itu kumaha teh? Tahu. Eta sarung tangan dulu kuat jeung kaos atuh. Aduh, kaos sana beunang. Nah, ini jadi tanda tanya ya. Nah, Nah, ukuran anu Dea. Ningal dedegan kieu mah moal pacanten nganggo lebatannya. Kan nembe sebut ka tukang jeung saha eta perasaan. Ukuranana nu Dea. Ini teh ini lain buka. Alit abi mah 3 genep. Sira Mang No nya anu. Mang No, Mang No, Mang No. Mang No, Mang No mana? Mang No. Ayo Mang No. Iya, iya. Ayo Mang No, da Mang No. Tega gitu kan. Iya, iya. Tega lah. Mang No mah nu paling komen ka abi Bang No unggul. Kumaha itu kan? Iya, tapi kena balik ge. Tina 10 kali pertunjukan ieu salapan gagal. Hah. Ayo Mang No, ayo. Ada jadi saksi kan? Iya, Iya, rasakan apa? Kalah, kalah. No. Wah, sih. Wah, wah, wah. Wah. Mang No, Mang No kieu gitu. Da sagala rupa ge meunang. Nu apa kontak sareng alamat Mang No kan riwayat di Ega. Bener Ega bakal nepikeun mun ka Ece. Ya amanat naon wae. Budak ke sekolah kan cing jujur. Oh. Indungna kumaha teh? Nya indungna sing sore HP ngadoakeun. Kumaha dipasrahkeun? Nah, pake indung tong. Ah, enggak lah. Eta eta kalising kumaha kalising. Lising mah lising mah lising. Tah, jadi punten pesan daerah aja nya. Jadi Mang No curhat ka abdi. Abdi mah cenah ku mitoha teh sieun. Sieun. Ku teh sieun. Ku maru teh sieun, ku papajikan teh sieun. Pang sieun-sieun di alam dunia nyata polisi. Ah. Mana siapa lu? Ya, terus terus. Alah, sini, ada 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 apa nih? Tinggal di terong mana? Ya terong taya terong tang. Awas ya, satu dua. Sini itu ah. Ah! Mana? Mana? Bulan. Ya terong dapat. Ya, ke bios ah. Eh, sebentar bisa ngomong ini. Itu teu naon. Tenang naon, Bang? Selamat. Selamat ya. Alhamdulillah ya, Kak. Gusti ya tepuk tangan atuh. Gusti. Ah, keistimewaan teh. Selamat lah. Kahiji, kahiji, kahiji geus sabaraha lila ka Banten. Anu kadua geus sabaraha kali dipuji ku babajikan tapi digeblok. Mang No, tepuk tangan. Saya pamohalan urang Sunda anu motekan. Si Ori terus ari dah kebetulan si kuring gaduh gaduh acara. Bikin ketua tuh amplopan tuh. Dan udah penting duit. Pak Haji. Itu mana nyanyi itu? Udah nyanyi. Ya. Eh, sekarang ayo dari sulap teh. Ah, sakitu we kan. Asa kitu we. Pak Haji mana bayar sulap jadi bayar aja nih. Ngobrol-ngobrol sulap bahasa Sunda teh Pak Haji kumaha teh? Beunghar urusan teh. Oh iya. Iya pan ka naon? Mikna mikna ya mikna. Jadi dina naon dina pintonan sareng Ega teh kan lapak jagat Pasundan teh ngawedoan. Ngajak masyarakat kita budaya Sunda. Jarum sponsor merokok. Ayo Pak Haji, terus yang egana. Rokok teh membunuhmu, Kak Pak Apip saya membunuhku. Dengan apa orang ngerokok? Jadi nerangkan ke masyarakat, beberapa bahasa Sunda teh wah. Iya. Tapi ngobrol-ngobrol BH tadi, naon Pak Ji kan? Iya kan BH teh nu ngahijikeun persatuan kesatuan kan BH. Jauh teuing ah ngewa. Jadi mun urang ningali naon laman burung garuda, ya. Kan BH teh. Bineka Tunggal Ika, aya BH-an. Bagi pami BH dipiceun jadi bineka. Bineka Tunggal Ika. Sok telis. Telis orang DPD nya. Patarosan kunaon burung garuda lambang gagah. Nyari jago catat tuh bisa jawab. Kunaon teh? Teh. Kita kunaon burung garuda gagah. Oh gagah, tinggalin gitu. Saya apa, Pak? Sayapan. Mau. Oh. Ada saya sayapan. Tapi jelasin aja dijelasin. Kumargi negara urang merdeka tanggal 17 Agustus 45. 17 jangjangna 8 butir bututna 45 buluna. Buluna kabayang. Sok bayangkeun teu eulis negara urang merdeka tanggal 1 Februari. Alah buluna. Patong, patong. Jangjang 2 butut hiji. Jadi kita ini ayo kamu kan bebas. Materi stand up komedi emang dari aya naon aya undang-undang. Teu kenging melecehkan presiden gitu kan. Kenging, kenging. Oh, jauh ngomong presiden. Boleh urang kan nya. Paling teu percanten, paling teu satuju aya nu ngomongkeun yang Jokowi teh boneka Megawati. Kenging. Ya teu percaya. Teu percaya kumaha? Apa boneka mah kudu lucu. Ada Jokowi kumaha gitu. Ayo budak balik boneka Jokowi nomor resepeun. Nu resepeun mah jiga Prabowo. Siapa lagi? Tapi kata pagelaran ini dibayar gede Prabowo. Iya, urang Sunda teh sareng urang Jawa kan gaduh babadean ditepakan ramalan. Sok urang Jawa dina kaya negara urang goro-goro bakal datang Satria Piningit. Satria Piningit. Nu nyelametkeun negara urang. Pahlawan. Mohon tapi di inisial teh Noto Nogo Ro. Noto Nogoro. Noto Nogoro. No nya kemudian ke Soekarno. Soekarno. Noto to na Soeharto. Soeharto mu. Noto no. No katilu teh anak Soekarno, Soekarno Megawati. Nya Megawati. Noto Nogo, go teh kan gedengan o. Go. G na Gus Dur, O na Yudhoyono. Heeh. Taro na teh Rhoma Irama. Ah. Kan urang salah milih. Salah milih bener. Udah milih Jokowi. Sok bayangkeun lamun Rhoma Irama. Bayangkeun. Jadi presiden, tunjangan istri kedua, istri ketiga. Jadi, bayang, baiklah. Hormat, gerak. Bayangkeun bendera. Paling siap Rhoma Irama. Iya, paling siap. Bang gaduh. Bang gaduh, nya. BRI. BRI, Bang Rhoma Irama. Korpri. Korpri. Korp Rhoma Irama. Ya kan? Bah, pada perusahaan biskuit atuh. Tah, Rhoma itu saya kalau tim sukses. Iya, paling Kalau sukses. tim sukses gitu kan. Dan Pak Haji pernah ngobrol-ngobrol kan bahasa Sunda teh cawokah teh. Nah, maksudna teh Pak Haji teh. Lumayan itu terus atau dongeng panjang lebar gitu kan. Bahasa Sunda teh ngagaduhan 40.000 kecap. Oh, Eta teh acan kecap rundayan. Moal mungkin. Kecap tanya wae bisa 12. Tanya, coba. Tanya, nanya, nanyaan, ditanya, nanyakeun, tujuh tanya. Nya, tujuh Nanya, na, Nya. pananya. Nya. Oh. Itu tanya. Lamun dirunaikeun mah 100.000 langkung. 100.000 langkung. Teh Ratu. Naon bahasa Indonesia camun? Tah, sok, camun. Sok, teu Teh aya. Ratu. Teu aya. Teu aya. Sanes. Sanes. Monyong, wah, da bunyi mau ngaburijang. Iya. Sok, naon bahasa Indonesia roroweheun? Apa arti? Sok, ya. Apa? Naon? Ah, perpecahan antar suku. Dina bahasa Inggris mah aya. Naon berarti? Disintegrasi. Bener. Nah, balikeun ge nya. Cing mah. Ya bukan bahasa Sunda. Dina bahasa Indonesia mah gerakan sosial mau tujuh. Tujuh. Menatap, melihat, menoleh, mengeling, memandang, berkedip, memejamkan mata. Dina bahasa Sunda mah 42. Ah, nya. Neuteub, neureum, mencerong, nenjok, beureum, beureum mayam, letan, peuceu-peuceu, beureudeuy, beureum buta, ngagiler, ngagelek, ngeleng. Ah, Eh kapan nu bisa bapak beureum beunta tak eta bener. Contohna Bahasa Jawa sami. Jawa Jawa. Sami kan di urang. A di Jawa O. A O di daerah mah sudah. Berarti kan di urang mangga Jawa naon? Nah, monggo. Monggo pami di urang tresna. Tresna. Pami di urang baal. Ah. Kita langsung masuk tinu bahasa beunghar kumaha bahasa Sunda teh?